Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Orang Garut. Kali ini saya akan meliput pernikahan budaya Sunda yang ada di Kampung Cirandog ya, Kecamatan Cisurupan, Desa Karamatwangi ya. Kita langsung saja ke lokasinya ya sobat. Ini adalah perjalanan menuju lokasinya sobat ya. Sangat ramai sekali nih sobat. Qala aidan wa ta'adzana rabbukum la in kawin bawahan duikeun ka atasanana sami-sami hormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Kodok sinareng qadar Allah Subhanahu wa ta'ala dina enjing. Ah, enten. Ari teh kampung naon, ah? Cirandog, Desa Karamatwangi, Kecamatan Cisurupan ya. Aduh, pi nu nikah teh saha? Yani sareng Yani, Iqmal. Yani, Yani sareng Iqmal. Iqmal. Oh, masih wargi atau kumaha? Masih wargi. Wargi keneh. Ari A sareng asa ieu teh? Abdul Rahman. Ah, Abdul Rahman. Abdul Rahman. Ieu Jadi tadi di ah atuh doana kayak pengantin. Kata-katana gitu kayak pengantin. Ya, mudah-mudahan si janten keluarga anu sakinah mawadah warahmah. Oh gitu. Sakitu. Sing langgeng. Sing langgeng gitunya. Turun aja. Nah, iya sareng warga itu sareng bapak saya Pak. Punten. Pak Ustad. Oh, masih warga dia Pak gitu aja. Mohon. Oh, wargi masih wargi atau kumaha? Oh, Bisa masih aya kekaitan. Doana Pak punten kangge pengantin. Barokah. Samawa mawadah. Sareng bapak saya. Tadi Bapak Cecep. Bapak Cecep. Bapak Cecep, Bapak turun. Punten ngawagel ya. Sami, sami, sami. Bade ngiring ieu ngaliput wios. Mohon. Ah turun Pak. Enggak. Sami-sami. Suasana di Kampung Cirandog ya, menjelang akad nikah antara A Iqbal sareng Teh Yani, mudah-mudahan menjadi pengantin atau keluarga yang sakinah mawadah warohmah ya, diberkahi dengan segala kebaikan lah ya. Dan sekarang ini lagi menunggu acara seren sumeren bangitunya tadi ieu teh. Nah, atas acara seren sumeren nembe akad nikah. Mudah-mudahan lah lancar. Kita lihat-lihat ya suasana ke sananya aja. Nah sobat, kita lihat-lihat suasana di Kampung Cirandog tuh sama bapak-bapak tuh. Pak Damang. Alhamdulillah. Kumaha sehat? Alhamdulillah. Ari teh pan nu nikah teh saha Pak? Eta Iwan, Lukman eta nama. Oh. Jangol, Rama nama. Rama nama. Tadi pasar. Di suasana di kampung Cirandog gitu Pak. Pak doana kayak pengantin Pak. Doana kayak pengantin. Nah, ngaduakeun mah nya kitu teh we alhamdulillah atuh aya ageung milikna. Oh, penting mah rahmat salamet. Salamet. Lancar. Repeh rapi. Warohmah. Tah kitu pangintennya ari urang mah syukur bisa ngadoakeun Pak. Ngadungakeun we kok kolot mah. Siap, siap. Sareng bapak saya teh. Ari Pak Pak Li, Pak Ni, upami ieu Endi, Bapak Endi, Bapak hatur nuhun nya, mudah-mudahan sing lancar ya. Izin Pak, bade ditayang na YouTube yos. Karena YouTube jadi artis. Tuh. Ya sobat, sambil menunggu acara Seren Sumeren. Di sini ada kumpulan bapak-bapak nih. Assalamualaikum Pak, kumaha sehat? Tuh sobat, ya nuju naraon ieu teh Pak? Nuju kopi, lagi ngantosan ieu pengantin. Terus kalebet. Berarti ieu mah warga panginten nya. Oh, kararompak ya di dieu mah tuh. Oh, masih kaiketan wargi keneh panginten. Oh, sareng bapak saya teh. Iya, sareng Bapak Nan. Bapak Nan. Ari panganten teh teh Pak orang mana Pak? Di Ciamis. Di Ciamis, atuh tebihnya. Di Ciamis ieu teh di kampung Cirandog. Cirandog Cisurupan. Berarti tabuh sabaraha ka dieuna apa panganten teh? Wengi. Oh, wengi. Oh, jadi tos di dieu heula. Namanya rombongan pagi-pagi pengen nyusul. Oh. Mohon, mohon, mohon. Saha eta teh namina teh panganten teh? A Iqmal sareng teteh Yani. Teh Yani. Doana kangge panganten Pak. Mudah-mudahan sing warohmah. Warohmah gitu ya. Lancar Pak doana Pak. Amin. Tuh sobat, jadi ya teh nu tim naon ieu teh sih Pak? Tim parkir, pengamanan gitu. Tuh, inilah kita lihat sobat nih. Tuh, ini si ganteng-ganteng parkiran tuh. Tuh. Parkir sekarang tugas di itu di lokasi prasmanan. Oh, tugas di lokasi prasmanan. Ya, ambil piring gitu nah. Ngamankeun liwat. Ya, ya. Segera rupi. Ngopi-ngopi tuh, aduh. Kita sareng bapak saya teh. Bapak Pendi. Bapak Pendi asli orang dia. Asli. Doana Pak kayak pengantin Pak. Mudah-mudahan kedua mempelai dina olahraga ngajalan rumah tanggina sing sakinah mawadah warohmah. Amin. Tuh, iya oge aya Pak Ustad. Pak Ustad sehat. Pak Ustad Hasan. Doana Pak, punten Pak, kayak pengantin Pak. Ulah sami sareng nu tadi. Sing dilancarkeun akad nikahna. Amin. Rezekina sareng bapak saya teh. Bapak Hasan. Bapak Hasan. Nah, dupi sareng bapak sa. Ade. Bapak Ade. Bapak Ade. Masih wargi? Masih. Masih kene. Berarti kapi rai atau kumaha? Ya, kapi rai lah. Oh, masuk-masuk kapira masih caketnya warginya. Masih caket. Doana tuh kangge panganten Pak. Mudah-mudahan sing sakinah mawadah warohmah. Sing digampikeun rezekina. Amin. Dipanjangkeun yuswana. Nuhun, amin. Sakitu wae. Bapak hatur nuhun ya. Tuh. Ya ada. Jadi di hari di kampung mah masih kararompak nya Pak nya. Wargi-wargi teh turun mun aya acara teh. Tuh kieu resep ngariung ngararopi tuh. Wah. Ah, bos. Aduh, atuh kumaha ieu? Seksi kopi. Terus nikah? Acan. Aduh, nah lajang ieu mah. Acan dua kali bener. Serius. Acan. Bujangan. Aduh, kumaha. Asli ya orang dia. Asli. Ke orang mana ayeuna tuh? Ah, acan. Proses gitu sih. Keur proses. Doana kayak pengantin atuh. Cik, mudah-mudahan lancar we acarana. Terus sama nah, sakinah mawadah warohmah. Warohmah, ya si ayo. Ah, cing cing engal-engal dapetnya aja. Nyusul. Ah, turun dah sareng asli teh ya. Ade. Ah, ade asli orang dieu. Asli. Ah, iya ya. Saya ya. Nah, ah, itu, nah. Sesepuh. Sesepuh Cirano. Kesepuhan. Oh, kesepuhan. Sareng bapak saya teh tuh. Bapak Ade. Bapak Udel. Bapak Udel. Ketua pemuda. Oh, tuh. Pak izin Pak. Ngaliput Pak, izin dulu. Doa anak kayak pengantin Pak. Mawadah sakinah we warohmah. Oh, kacai jadi salawi, kadarat jadi salogak. Arti hartosna. Kacai. Kacai jadi salawi, kadarat jadi salogak gitu. Tah hartosna naon? Kacai cing kitu mandi, kadarat cing kitu salat gitu. Geus pari geus siloka deui wae. Ciri-ciri. Sudah mana kitu. Tuh. Jadi di kampung Ciranog mah suasana ademnya. Tuh aya si AA tuh. Adem. Tuh. Ini kedatangan pengantin untuk melanjutkan prosesi akad nikah. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, wa atubu ilaih, wa atubu ilaih, innahu huwal ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Uzawijuka. Siap kali tinggal mempengkeun paniatan sing ikhlasnya karena Allah. Oke, makan Lukman kerja niat nikah dengan jantan putri sing ikhlas karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Iqmal Yasir kaula nikahkeun ida ka anak kaula teges kaula anu namina Yani Suryani kalayan kaleng emas kawin ku perhiasan emas 15 gram dibayar kontan. Tarima abdi nikah ka anak abdi tegas bapak anu namina Yani Suryani binti Rukman kalayan emas ku perhiasan 15 gram dibayar kontan. Oke, baik, upami tos nanti Pak Bidi untuk kontan ulah kontan nya kontan nya. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Ilma Yasir, Jang Iqmal Yasir, kaula nikahkeun putri kaula nu wastana Yani Suryani kalayan nganggo mas kawin 16 gram emas dibayar kontan. Tarima abdi nikah ka putrina tegas Yan ka putri tegas bapak anu namina Yani Suryani kalayan nganggo emas kawin ku perhiasan emas 16 gram dibayar kontan. Cekap saksi. Kumaha bapak nu nyaksian? Cekap mangga. Allahumma sholli ala sayyidina salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha. Tahan masih ya. Sok tahan bagus. Tingali jangan nyentuh wae. Tinggal lah, tinggal lah. Oh, tinggal lah. Tah gitu. Salim nih teh. Sekarang akan melaksanakan foto wedding. Foto wedding ya, yang ditemani oleh foto saya teh. Ijal potret. Ijang potret dari Cikajang. Oh, Ijal, siap, Ijal. Untung Ijal. Ini teh wedding potret ya. Kemon. Alhamdulillah acara akad nikah parantos dilaksanakeun kalayan aya dina kalancaran. Doa ti sadayana barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khairi wa sa'adah. Amin. Penyerahan di atas nami ketua panganten pameget insyaallah diberkati. Kita sedang menuju wedding potret ya bersama pengantin perempuan dan juga pengantin laki-laki nih. Ini habis baru saja melaksanakan akad ya ayah. Gimana perasaannya? Seneng? Campur aduk. Campur aduk. Tapi udah siap? Insya Allah. Siap buat apa? Malam mingguan. Mudah-mudahan lancar ya. Ate asli di mana? Di Tasik, tebih-tebih ka Cisurupan Ciranog untuk meminang gadis desa nih sobat, perjuangan yang sangat jauh. Kata-katana buat keluarga di Tasik. Terima kasih untuk keluarga yang sudah memperjuangkan sekaligus ya, ngedukung acara iya Bang acara iya. Kita masih melanjutkan kesananya ya. Mangga dipayun. Nah, kita sekarang akan melaksanakan foto wedding di outdoor ya dengan Ijal foto, Ijal potret Cikajang nih, melewati perkampungan nih ya sobat. Aduh, perjuangan yang sangat bagus sekali. Ini kasihan pengantin prianya ditinggalkan ya. Kita susul sana. Set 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 set. Nah, ini dia sobat. Nah, ieu teh sareng sahana ieu teh? Sareng kapi-kapi keneh. Oh, sareng teteh saha? As? Asri. Oh, Asri. Tos nikah? Acan. Nah, atuh. Acan waktosna. Oh, pengantin. Teh doana kangge pengantin. Doana semoga pernikahannya samawa dunia akhirat. Dunia akhirat. Teteh oke mudah-mudahan cepet nyusulnya teh. Amin. Mohon mangga. Sareng iya iya tuh iya oke sami wargina keneh. Tuh, waduh. Pengantin yang diiringi oleh ya. Dengan Ijal Potret. Bila ada yang mau menghubungi A kemana A? Ke Instagram. Boleh Instagramnya. Ijal Potret. Oh gitu simpel. Tuh, bagi sobat ya yang membutuhkan jasa potret bisa hubungi Ijal Potret Instagram nih. Sobat, waduh. Atau jadi pengantin tacan? Insya Allah. Insya Allah. Nyusul. Nah, nyusul. Tuh tinggal milih ya. Tuh yang saudara mana? Hungkul. Aduh, gak boleh saudara hungkul. Yang ada lain ah. Lagi ikhtiar lah. Siap lah. Nah, kita lanjut sobat. Pemotretan. Sekarang kita akan pindah posisi ya untuk melihat pemandangan yang lebih bagus. Nah, ini dia nih. proses foto wedding, kita melihat-lihat dulu ya ke warga-warga yang ada di sekitar. Assalamualaikum teh. Mana ala ieu anak kecil cantik. Saha ieu teh? Najmi. Najmi. Tos sekolah? Belum. Belum. Sareng ibu saya teh? Abi. Ah, tidak tahu. Tidak tahu. Masih wargi nah, Kita keponakan. Keponakan. Doana kangge keponakan atuh ibu. Ya, semoga berkah. Berkah. Ya, lancar. Lancar. Udah. Udah, Pak, ada Mang. Aduh. Muhun. Jalan-jalan. Nah, itu masih wargi-wargina keneh panginten nya. Tuh lagi menonton naon ieu teh? Menonton foto wedding. Iya sareng teteh saya. Siti. Teh Siti wargina keneh. Sami wargina. Cobi doana teh kangge pengantin. Minta sing janten keluarga nu sakinah mawadah warahmah. Oh, amin. Ieu teh asa seueur nyanak murangkalih nuju musim gitu nya. Musim. Oh, kamari usum hujan, Pak. Ayeuna usum balodona. Sebarijil tuh. Iya tuh masih mengasuh-ngasuh. Eta mam ieu naon eta. Aduh. Hai gitu. Dadah lah atuh. Dadah. Saya teh namina teh? Hani. Hani. Dadah. Hani. Dadah. Hani manis atuh madu. Manis madu. Ya sareng ibuna manginten. Mohon Mang. Ibu saha ieu teh? Ibu saha teh? Ibu Diah. Ibu Diah. Nama hiji? Nama hiji. Bade nami deui. Wah. Ngeureuyeuh weh gitu. Doana atuh nge panganten. Mudah-mudahan cepet gaduh momongan. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Iya oke sami tuh lagi. Ieu mah bayina masih kecil, sobat tuh. Ini baru ieu mah pameget lebih. Pameget istri. Oh, cewek. Tuh, alam nih cantik euy. Ieu sareng ibuna, ibu saya teh. Ibu Mila. Ibu Mila masih wargi keneh. Masih. Ini rumahnya, Mang. Oh. Ini rumahnya. Rumah. Bukan, saya mah. Ini rumah orang tua. Oh, ini mah doana atuh teh kangge pengantin. Subscribe, Mang. Doana teh. Doanya. Doana. Kata-katana kangge pengantin. Pengantin. Doa doa kata-kata jeung pengantin. Semoga sakinah mawadah warahmah. Pokoknya mah anu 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 momongan. Anu terbaik we kangge pengantin pada inti namanya gitu. Ai si Dede oge cing sehatnya tuh. Kada ayeuna teh musim batuk bayi eta teh. Musim batuk jeung musim kantong kering mah. Ah eta mah teh unggal dinten abi mah. Nah, sobat ini dia suasana di kampung Cirandog. Cirandog. Cirandog Cisurupan tuh ya oge sami calon pengantin. Masih sekolah? Masih lah. Oh, masih. Kelas sabaraha? 9. 9 teh berarti kelas 3 SMP. Mau apa nanya? Di mana? Mau lulus. SMP hiji. SMP hiji. Ayeuna nuju libur nya. Sabtu libur. Iya atuh bilih aya salam-salamna kangge DDD. Keparawan. Pede mah di video-video teh. Ka ke BBND gitu salam-salam bilih. Malu-malu di TikTok. Mang TikTokan mati kotok di joget. Aduh, aduh. Ya malah ngirim salam ke pacar. Oh, salam kanggo Iki aya teu gaduh. Oh, iya. Tuh, pengantinnya udah pulang lagi sobat. Tuh, kita lihat proses berikutnya ya. Sawer pengantin sebentar lagi nya. Siapa? Atur nuhun. Teteh hatur nuhun mararangga. Izin diliput ke kana YouTube nya. Siap di-subscribe. Dupi kalepatan menemui dosa perjuangan Ibu Rahman. Baik teh, semoga acara sungkem urang kawin. Boleh? Rumaos abdi. Rumaos abdi can bisa mulangkeun ka nyaah mama. Abdi sampun karek bisa mere wiwirang ka mama. Anu ku bisa ngahesekeun ka mama. Hapunten abdi mama, hapunten. Alhamdulillah. Mama doakeun. Parantos cekap Teh Yani hidup alih ka mama anu kadua sok ai mang atos sok semuju ka mama. Hapunten abdi, hapunten abdi bilih jamaah abdi saeuleum ka mama. Hapunten abdi, doakeun abdi mama, doa sok pinjamkan putra mama ke minantu teh teh Yani tangkep mama, mama doakeun abdi, doakeun abdi. Alhamdulillah hatur nuhun mama, aduh sauyung geulis kasih ku bapak hidup didoakeun bisa. Jam Iqbal bapak titipkeun putri bapak ka hidup jang tuluykeun perjuangan bapak pikanya putri bapak ku hidup. Bapak titipkeun getihna satetes rambutna salamar omat omat putri bapak ulah rek dijejerik ku hidup kasih bapak teh ridho, bapak teh di dalam teh putri bapak kudu rencem dago-dago kiba itu. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang tos ngahiji ngajatuh kerap abdi sejak babaktos kan janten caroge saya awona abdi ayeuna tu abdi diseretkeun ka surga narakana abdi aya di abdi janten bojo sejak abdi keun diri ka janten caroge abdi. Alhamdulillahnya obrolan kamu kawangi rencana juga kumaha. Alhamdulillah parantos cekap geulis kasih parantos cekap. Alhamdulillah mangga teteh tiasa cari deui, tiasa cari deui. Alhamdulillah parantos kasaksen ku urang sadayana. Dina dangan anu ayeuna panginten ieu kedua mempelai. Sakumaha kasaksen ku urang sadayana aranjeunna parantos bebersih diri ka mama sareng ka bapakna, parantos nyuhunkeun panghampura, parantos nyuhunkeun pangduan. Nah, ini sobat, sekarang ini akan dilaksanakannya suap lingkung nyaeta metot-metot bakakak atau suapan pertama ya buat pengantin. Bakakaknya udah siap nih sobat. Panginten aya hiji sadayana sawer nyaeta aya huap lingkung. Ya, anu mana huap lingkung ieu teh panginten ieu pangan teh tos lami kacida panginten nya. Teu dihuapan ku nu janten ibu ramana nya. Emut keneh teh terakhir dihuapan ku mama sareng ku bapak iraha terus teh emut tah ayeuna nya. Ieu prosesi terakhir panginten kanggo panganten ngaraoskeun dihuapan ku mama, dihuapan ku bapak nya. Alhamdulillah. Ieu mah di perwakilan wae nya, perwakilan wae. Mamahna Teh Yani. Sumangga. Jasa. Teh Yani ngadeg geura ngadeg jasa ngadeg nya. So. Aa jasa ngadeg. Mamahna Iqmal. Mama bari dieu. Sali sali. Nah, nyelom. Nah, gitu. Ya. Alhamdulillah. Mama sanak hiji. Mama sanak hiji. Nah. Mama bakal sampai. Ya, kalau prosesi huap lingkung, anu mana pantes kauningakeun tadinya, ya panganten teh tos acida kami. Iraha panganten terakhir ya panganten. Ya sobat, sekarang kita akan melaksanakan proses yang khas di pernikahan adat Sunda, yaitu sawer panganten, di mana adat ini adalah menyimbolkan bahwa supaya si pengantin mendapatkan rezeki yang melimpah ya. Ini sekarang sedang persiapan menuju sawer panganten ya. Oke. Alhamdulillah. Oke nya. Rencang aduh. Gusti, ieu sawer hayang nu panjang hayang nu pondok. Nu panjang nu pondok? Nu pondok, nu panjang gitu nya. Yalah. Pokoknya mah moal panjang teh 2 jilid we nya. Heeh. Siap. Coba. Heeh heula. Sadaya anu abdi diawurkeun, mama ulah ka diawurkeun nya. Kan cenah narunguan nama ka mamana anu mulung mah. Nya. Keun wae nya kumaha kadeng wae door naga ieu mah alhamdulillah sehat pisan. Sumangga disukeun hipan sakedapan urang laksanakeun heula sawer. Manawa ku sukemana manawi ku teka tampi neda jembar hampurana sejak hari seni kabudayaan Sunda warisan tini aki nyukcruk galur di karuhun nutur lacak para wali tinggal tini di aki ngawaris kebudayaan amin ya robbal alamin Gusti dan kayu di awur di awur awur di awur di awur awur di bapa. Di awur di awur awur. Untuk acara sawer panganten alhamdulillah parantos kasanggakeun. Mudah-mudahan naon anu didugikeun dina hal sawer panganten. Mudah-mudahan sing catat pangdedel pangrojong doa awabil khusus kanggo panganten sakali mudah-mudahan sing dijadikan kulawarga nu sakinah mawaddah warahmah barakallahu laka wa baraka alaika wa sama bainakuma fi khair. Eta hadiahna pada di sana ka mana? Teh kengeng. Mana? Aduh, lumayan. Ari saya prosesnya pamungkas di kedua mempelai. Iya. Mana panginten aya palan sareng kendi. Sekarang ini sobat kita akan melaksanakan prosesi pecah kendi ya, simbol dari adat budaya Sunda ya. Boleh. Kita ya. Udah bersiap-siap. Dedek sekalan kendina. Hah? Punten. Ya hiji tanda, hiji buktos. Tehna nu janten bojong kedah setia satuhu kedah nanti ka nu janten corobet. Teteh coba diwasuh pandangan sampean aana diwasuh teh. Ieu salah satu simbol nu janten bojong teh dah ngamulaan ka nu janten corobet. Alhamdulillah terus. Cekap ya. Oke. Atau apa diangkat ah? Ya teteh sare ya. Pamitos pabasaan kitu, kedah sayogi tisu. Ah, ya. Tah, tisu. Kanebo. Ade ke wangi geus babaseuhan kana sayogi tisu nya. Oh, ade ulah dilakukeun naon wae teh. Ah, ku anuk. Ulah ku anuk. Linu. Ah, alhamdulillah. Nya, ieu salah sawios buktos nu janten bojo teh kedah satu janten caroge. Tong kali anggo sabantuna. Ah, buktoskeun keperkasaan aa di teteh parantos. Biasa teh. Sok, didampa nya buktoskeun keperkasaan Aa Iqmal bahwa Aa Iqmal teh pria yang tangguh, pria yang kuat, ya, yang punya kekuatan untuk memecahkan pale. Aa, pupuskeun ku sakali teh nyaga, nya, tumpangan heula di dieu, teana tuh, nah, kitu, nya, dina enakan katilu pupuskeun a, nya, dina enakan katilu pupuskeun ku aa dina sakali teh nyaga. Bismillahirrahmanirrahim, cot, pupus, nya, nah, sok, ya. Hiji simpel, hiji buktos bahwasan Aa Iqmal teh pria yang tangguh, pria perkasa. Ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji, dua, tilu. Ah! Lagi cel kene. Naon disebutna teh? Moleset, ya, meleset ya mah. Terlalu bersemangat, ah. Tong semangat teuing, ah. Tong semangat teuing. Nah, gitu. Sekali bijak. Lempeng heula. Namanya. Ulangi. Buktikan bahwa Anda adalah pria yang kuat, pria yang tangguh, yang mampu menanggung segala kewajiban di dalam rumah. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Alhamdulillah. Bebas. Alhamdulillah. Ya, hiji deui. Menang sama besar waktu koin ka dieu. Ceger ceger ceger. Bakal bakal. Abatan abatan. So, teteh cekel. Ah, cekel imitna ah. Cekel imit ah, eta imit teh ah. Sok duanan ah. Imit teh bujur. Beda-beda nyekel naon eta nyekel naon. Nyekel naonna? Huluna. Teh, nyekel naonna eta? Teh, kagebeun teu? Cobian kagebeun teu kieu? Kagebeun teu? Susah kagebeun kieu. Nah, kagebeun teu? Kagebeun nya, tah kira-kira beureunnya mah kira-kira geus kagebeun sagede kitu beureunan teh bakal papagihan teh nya. Tah kitu. Ah, cekel imitna. Ayo, ya. Hiji simpel ya. Dua insan apa Allah alhamdulillah parantos mupuskeun lalagasan. Ayeuna aranjeunna parantos ngagaduhan kahirupan anu anyar nyata kahirupan anu pinuh ku kabarokahan nya dina nambah rumah tangga. Sumangga teteh rada mundur wae dina kanapean, nah rada mundur nya. Dina edaran katilu sasarengan bebeutkeun nya, bebeutkeun. Bucatkeun ieu kene nya. Sok, bismillahirrahmanirrahim. Hiji, kaluhurkeun heula, kaluhurkeun. Dua, kahandapkeun. Dua deui kaluhurkeun. Dua deui goyangkeun heula. Satu acan bucat teh kedah goyang tuh cek si teteh apaan? Goyangkan. Goyang kiri, goyang kiri, goyang kanan, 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 kanan. Iya. Goyang kiri ke deui, kiri ke kiri. Ah, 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 kitu nya. Dua deui ka luhur. Ah, apa minggu? Kedap teuing nya. Nah, da istri mah yang nu lami, cenah goyang kitu nya. Kono ieu mah dalam teuing mah keburu lohor atuh nya. Sok, dilanjutkan ka tilu. Sasarengan. Urang bismillahan. Bismillahirrahmanirrahim. Beberkeun. Hiji, dua, tilu. Alhamdulillah. Hirabbil alamin. Bucat. Ah, geuning. Geuning nya. Teteh canak ieu. Tolong teh, tolong. Tolong ka dieu. Tolong sok. Tah kitu. Ah, tuh ka dieu, ah malik. Tolong. Aya. Aya. Alhamdulillah. Eh? Oke, siap, siap, sok ya. Boleh, alhamdulillah. Dah iya, Bu. sareng beda teh nu kasep anu nya alhamdulillah. Semoga biasa wangsul deui ka pelaminan ya. Teteh semoga ada santetehna ya biasa bicara. Alhamdulillah panginten acara prosesi adat sudah.